Para kanca DSK diantos pangrojongna kanggo nanjurna channel Radio DSK FM Official. Hatur nuhun. Sirawing nitis, sirawing nitis. Sirawing nitis. Dongeng Sunda Roman Silat nu ngajujut lagu mapai rundayan carita kahirupan turunan Jawara kakoncara jujulukna Sirawing. Kiwari Sirawing nitis. Lambaran lalakon kahirupan anak Jawara kahot nu tandang makalangan taya karingrang neruskeun tapak lacak nu jadi bapa tutulung ka batur tatalang ka sasama demi ngahontal cita-cita nu sayakti. Sirawing nitis. RMG Network midangkeun serial dongeng Sunda Sirawing nitis. Sirawing nitis. Pasir nulung kawin taya jalan bisa disorang gunungna ngajegir tepat tilur manuk mapalang caang ngaberang. Sirawing nitis. Naskah Yasana Yat R. Panutur Catur Mang Inoy. Pangreka Sora Dery Sanjaya. Pangreka Musik Rendika MG. Pangjejer Gawe Dewi Miranti. Produser Ajang Gita Noviana. Produksi RMG Record. Para kanca sadaya nyanggakeun Sirawing nitis. Duta Suara Karawang 103,2 FM. Ayu manganti ngabagikeun paneuteup ka pribumi terilat terus kedalisan. Memang laras di lembur anu sejen oge si topeng mayit nebarkeun mamala malah toser anu jadi korban ngan anu jadi penasaran keur abdi mah di mana dumuk matuhna tempat cicingna eta si topeng mayit teh nya. Sabab dulur abdi oge anu ngaran Jaka Sinangling dibawa deui tah ku si topeng mayit teh. Ke bapak oge kaget yeuh nyai. Ari Jaka Sinangling dulur nyai teh lalaki atawa awewe ke? Mun lalaki rada aneh oge. Sabab biasa lamah anu dibawa ku topeng mayit teh nya anu diculik maksud teh wanoja anu geulis rupa awewe. Hari ieu mah lalakinya. Nah rek dikumahakeun eta Jaka Sinangling teh nya. Rumawi abdi oge teu ngarti teh Pak. Ngan keur diri abdi memang aya balitungan anu kudu dilakukeun jeung topeng mayit ieu teh. Sabab pun bapak Mbah Garabag ajal binasa ku topeng mayit. Baru? Mak,
Ieu bapa nasi nyai teh cenah nepikeun ka hanteun ku topeng mayit. Nya antah jelema teh jahat pisan, heubeut beak ku sorangan kajahatan anu dilakukeunana teh. Bapa milu prihatin nyai, bapa milu prihatin. Ari mak mah eta ku masih keneh untung natenya. Masih keneh untung nate si nyai. Henteu nepikeun kade binasa deui ku satopeng mayit nyai. Abdi penak sareng pun bapak dina kaayaan tos ripuh kaayaan anak mak. Margi abdi lamin papisah mangsa diri abdi janten muridna Nyai Windu Apsari. Margi guru abdi Nyai Windu Apsari henteu ngidinan ka mana-mana estu terasa sarangan abdi dibaseuh ku anjeunna mah. Oh, paingan atuh kitu mah. Bapak oge tadi saliwat geus boga dugaan nyai. Geus boga dugaan. Nyai teh lain wanoja anu sambarangan, da beda anu atuh dina wana jeung sikap oge caritaan. Pantes lamun teu neungludeung taya kakeueung, jago silat geuningan. Manehna yeuh si nyai teh jago silat. Ari sugan mak mah anu bisa kana silat teh lalaki we. Pek teh ampewe oge nya aya nu maher geuningannya. Bagja mah ditepungkeun jeung nyai. Terus terang abdi ieu teh keur neangan satopeng mayit mak. Pak, nu kahiji lantaran hayang nanyakeun balitungan malas pati abdi teh. Atuh nu kaduana lantaran jaka sinangling dibawa ku manehna. Ngan anu jadi anjakal teh mak teu aya anu terangeun dumuk matuhna. Atuh da saha anu rek apaleun ka jelema saperti satopeng mayit nyai. Anu tindakanna gerakanna ge lir ibarat ti setan datang jeung inditna oge tara kanyahoan. Jadi saha nu rek apaleun? Ayu manganti ungut-ungutan. Manehna ngabenerkeun gerakan si topeng mayit anu teu beda ti setan. Buktina waktu nyobaan disusul teh ya dina waktu anu ngan sakedeung geus leungit teu kasusul ku Ayu manganti. Memang si topeng mayit elmuna hebat. Abdi sorangan sebenerna mah kung setepung jeung si topeng mayit teh. Ngan manehna ngejat indit ku abdi nyobaan disusul di udah. Tapi kacepetan gerakanana memang luar biasa lir upama anu bisa ngaleungit bae, Pak. Nu matak cek bapak oge. Jelema satengah setan eta mah nyai. Heungan naon kitu teh ngan tepung jeung nyai kalaka ngejat inditnya. Nah kunaon kitunya? Da piraku ari sieun onaman. Tah, duka teng lebah dinya mah Pak. Abdi ge teu ngarti. Ngan ari keur abdi mah tetep bakal terus nyusut mapai laratanana. Sabab si topeng mayit kudu tanggung jawab kana tindakanana Pak. Lian teh eta, abdi salempang kana kasalametan Kang Jaka Sinangling anu dibawa ku anjeunna mah, Pak. Pribumi salaki pamajikan teh silih teuteup. Nilik dina sikep jeung caritaan Ayu manganti anu sakitu dariana. Manehna boga kayakinan naon anu dicaritakeun ku Ayu manganti lain caritaan atawa rekaan anu pinuh ku bohong tapi estu anu sabenerna. Kadenge pribumi awewe anu nyarita deui. Ngan ari cek mama ulah wani teuing nyai. Komo ieu kangaranan nyusul jelema saperti si topeng mayit. Anu geus karuhan sakitu kejemjeng teleungeus tinakanana. Geus loba anu jadi korban kagarangan anak nyai. Nu mata ulah hareup teuing nyai, lebar temen ari kudu nepikeun ka jadi korban satopeng mayit mah nyai. Salakina milu ngarojong kana carita anu jadi pamajikanana. Bener nyai, bener. Cek bapak ba ulah dibarengan ku nekad. Pikirkeun heula anu asa. Sabab nurutkeun beja anu katadi maku bapak. Geus loba jago-jago silat anu nyobaan hayang nyangkalak si topeng mayit. Tapi apanan kalakah cari laka. Cari laka kabehanana oge. Eta be tuang rama Mbah Garabag maksud teh. Heuda lain jalma samane ya cek bapak mahnya. Laras Pak, pun bapak pupuh paguron tajimani kawilang jago kolot. Tapi si topeng mayit mampu ngarubuhkeun pun bapak. Malah dugikeun ka hanteuna. Tapi abdi moal make kudu sieun ku si topeng mayit, Pak. Sabab abdi boga kayakinan
napak dina jalan anu bener eta kekuatan keur diri abdi. Bapak oge ngarti ari lebah dinya namah Nyai. Tapi nya kitu. Dina nying harapan jalma saperti Topeng Mayit teu ukur cukup ku wani wungkul cek bapak oge. Sabab si Topeng Mayit ilmuna memang luar biasa. Kudu nate ari cek bapak mah ulah ku saurang, ulah ku saurang nya. Jago-jago silat teh kudu ngahijikeun diri pikeun ngabasmi atawa nyangkalak si Topeng Mayit. Duta Suara Karawang 103,2 Nu jadi bahan caritaan teh jadi si Topeng Mayit dina waktu harita. Kitu teh mah teu matak aneh. Sabab di eta pilemburan si Topeng Mayit geus jadi bahan caritaan. Wanci beuki peuting. Akhirna mah harita ayu manganti asup ka jero kamarna anu geus meunang mernahkeun pribumi. Kitu deui, pribumi arasup ka jero kamarna. Kakara oge ayu manganti rek peureum sare. Ngadadak kaseuketan pangdengena bisa nangkep ayana lengkah-lengkah suku anu meh henteu nimbulkeun sora anu ngandung harti jelema anu lempang teh lain jalma sambarangan. Ayu manganti masih kene tetep ngagoler bari musirkeun perhatianana sarta musirkeun pangdengena anu lempang di luar beuki ngadeukeutan ka lebah kamar anu dipake sare ku ayu manganti. Waktu ayu manganti ngareret ka lebah jandela kamar, kaget anu lain di kieuna sabab jandela kamar teh jadi ngegeblang muka. Meme ayu manganti leungit ka kagetna. Aya peso-peso laleutik anu ting belesat asup ka jero kamar ngarah ka lebah ayu manganti ngaliwatan jalan jandela anu muka teh. Peso anu laleutik teh harita ting belesat ditewakan ku ayu manganti. Gerakan ayu manganti kawilang cepet anu satarusna ayu manganti ngabalikeun eta peso laleutik teh keluar ngaliwatan jandela deui. Bari jeung ngebalikeun peso laleutik teh jirim ayu manganti oge ngajorelat uncap keluar ti jero kamarna ngaliwatan jalan jandela. Cepat cileuk gede. Ayu manganti pancuh dina tangtungan di luar. Ti jauh ti tempatna ayu manganti ngajanteng hiji jirim jalma anu tetela tayalian ti sancadawu geningan. Duta Suara Karawang 103,2 FM. Hebat ayu. Tahun-tahun tetepung ayeuna geus jadi wanoja anu sakieu gelisna. Disangka urang ditepungkeun deui di ieu patempatan dina waktu ayeuna. Apal keneh ka akang gelis? Apal keneh ka akang? Sancadauk teh geuningan, sancadauk teh anu memang kuduna oge jadi salaki ayu manganti. Tetela sancadauk masih keneh apaleun henteu panglingeun ka ayu manganti. Anjeun tetela geuningan masih keneh apal ka kuring sancadawu. Sanajan kuring oge moal poho ka ngaran anjeun jalma-jalma jahat. Ayeuna naon? Maksud Andika anu sabenerna sancadawu? Maksud sebenarnya waktu ayu masih keneh rumaja. Masih keneh rumaja saacana dibawa ku Nyai Windu Apsari akang anu leuwih teu heula mawa sarta akang apan anu geus janji bakal jadi salaki ayu manganti anu ayeuna geus jadi wanoja geulis. Ayu manganti beuki ambek jeung sebel ningali sikep jeung ngadenge caritaan anu saperti kitu ti sancadawu. Sancadawu, Andika ulah ngomong sembarangan sia. Jagat asungu teh lamun teu hayang dibebekeun. Si ayu manganti moal make jeung kudu sieun, moal kudu sieun kumaneh sancadawu? Hebat. Ayeuna ayu memang geus dewasa.
lain baik gelis rupa tapi oge ayeuna geus nyangking ilmu silat anu hebat. Tapi kangaranan nying harepan akang bisa lakieun anu gelis ilmu ayu moal aya hartina. Anu mata mending keneh milu ayeuna mah supaya urang bisa ngawujudkeun kahayang nyeta urang hirup babarengan jadi salaki jeung pamajikan. Kumaha? Satuju Ayu, satuju. Ayu manganti beki ambek ku sikep jeung caritaan Sanca Dawuk anu geus teu make deui tata krama. Jelas caritaanana mangrupa panghinaan pikeun dirina. Sanca Dawuk, Andika mun kieu mah ngahaja neangan kaributan deuleu. Daya bayana, Andika memang jalma jahat anu kudu ditindak. Geus teu kudu loba dicaritain mah Sanca Dawuk. Urang buktikeun kamampuan masing-masing anu dipimana ku urang. Sor Sanca Dawuk. Ayu manganti Ayu nangdang ka akang hebat, bener-bener hebat, bener-bener luar biasa jeung wanian. Tapi teu nanaon, akang sorangan jadi panasaran hayang ngabuktikeun nepikeun ka mana ayeuna kahebatan ilmu silat Ayu manganti anu geulis calon pamajikan akang. Duta Suara Karawang 1-0. Ayu manganti geus teu hayang panjang lebar deui cumarita. Langsung harita ngawangun pasangan kitu nate bari jeung dibarengan kawaspadaan sabab Sanca Dawuk lain jago kamari sore, ajen pangartina teu bisa dianggap enteng. Sedengkeun Sanca Dawuk jadi inget deui kana waktu anu katukang mangsa dirina geus nganjam hirup bisa ngahiji mihukum Ayu manganti dijadikeun pamajikanana. Ulungah elenge jeung beuki gumasep kaayaanana kadenge nyarita deui ditujukeun ka Ayu manganti. Ayu, ayeuna Ayu teh ngajakan tarung ka akang. Hayang nguji kana pangarti meureunannya ka diri akang. Hade, ku akang bakal diturutkeun, geulis Ayu manganti calon pamajikan akang. Hade, akang bakal nurut. Sanca Dawuk, leuwih hade Andika ini tinggalkeun ieu patempatan. Lamun keke tetep aya di dieu ulah sambat ka aya kuring bakal ngalakukan tindakan moal setengah-setengah Sanca Dawuk. Ini Andika Sanca Dawuk ini. Ngusir ya kakang, ngusir ya, ngusir. Ngusir anu geulis teh kakang. Tega ulah kitu ari kapise lakieun mayu ulah kitu. Engke mun urang geus ngahiji mun teu ngahenen gara Ayu manganti. Anu ngeukehan akang entong ninggalkeun. Tangtu Ayu manganti bakal ngeukehan akang ulah init ninggalkeun. Geura ayeuna yuk urang cobaan silih kekepannya, urang cobaan silih kekepan ayeuna geura yuk. Ayu manganti akhirna teu bisa nahan deui bedahna amarah. Akhirna Ayu manganti anu ngagero miheulaan muka panarajangna. Kurang ajar sia, tanah yeupnya. Ayu manganti puguh ahli waris Nyai Windu Apsari anu tangtu be ilmu silatna teu bisa dianggap enteng. Sanca Dawuk oge kawilang kaget sabab manehna teu nyangka upama Ayu manganti dina waktu ayeuna boga kamampuan ilmu silat anu saperti kitu. Tapi kakaget Sanca Dawuk teu lila. Manehna oge geus nyangking ilmu jeung kakuatan ti Kibuyut Ireng tutas dirina numpi diri mang taun-taun. Ayeuna nying hareupan panarajang Ayu manganti Sanca Dawuk teu bisa nganggap enteng jeung setengah-setengah dina ngimbanganana. Manehna ngagunakeun ilmu sanca brajana. Duta Suara Karawang 1-0.
tarung anu lumangsung kawilang hebat jeung mata clear lamun kabeneran aya jago anu bisa ngebandungan mah sabab masing-masing metakeun jurus-jurus ampuh jeung kacepetan gerak dina tataran ilmu silat anu geus luhur ajena. Tata gerak anu dilakukeun ku Sanca Dawuk teu beda ti Kibuyut Ireng anu keur narajang ngagunakeun ilmu Sanca Braja. Sedengkeun Ayu Manganti teu beda ti Nyai Winu Apsari anu keur tandang Ijen Jajaten. Ayu Manganti ngarasakeun angin samberan panarajang lawan anu nebak kana kulit anggota badana. Ilmu silat Sanca Dawuk memang ngutamakeun gerak-gerak tipuna anu ampuh. Tapi Ayu Manganti usaha sakuat tenaga ngimbangan panarajang lawan. Manehna embun lamun nepikeun ka kudu eleh Jajaten ku anu jadi lawan. Dina hal kecepatan gerak Ayu Manganti memang cukup imbang jeung anu jadi lawan. Tapi mangsa bantro kekuatan tenaga lapisan Ayu Manganti kudu ngaku kana keunggulan lawan. Sabab Ayu Manganti anu ngadalideg mundur ka tukang kadorong ku kekuatan lawan. Ayu Manganti masih keneh untung bisa ngajaga kasaimbangan badana. Gancang harita mancukeun di tangtunganana bari ngatur napasna. Cek akang oge kumaha Ayu gelis kumaha. Sanajan sakumaha kuat jeung hebatna moal mampu ngukulan ilmu akang. Sabab di mana-mana oge nu ngaran pamajikan mah aya di sahanapeun nu jadi salaki. Sing percaya Ayu gelis sing percaya. Ulah nyarita ka mana karep si Andika Sanca Dawuk. Tanah ye hap ya. Cerat celep. Harita Ayu Manganti maju deui narajang ka Sanca Dawuk. Panarajangna leuwih hebat batan tadi. Tapi nya kitu. Dina setiap bantro kekuatan tetep Ayu Manganti kadorong mundur ku kekuatan tenaga lapisan nu jadi lawan. Ningali kana kanyataan anu saperti kitu, akhirna Ayu Manganti nangtukeun sikepna pikeun ngagunakeun jurus pamungkasna. Pikeun Ayu Manganti leuwih hade manehna ngadu jiwa jeung Sanca Dawuk jeung tibatan kudu sarah diri kanu jadi lawan. Akhirna Ayu Manganti pancuh dina tangtunganana bari museurkeun kakuatan tanaga lapisan sapinuhna sayaga diri pikeun ngagunakeun jurus pamungkasna pikeun mungkas lumakuna eta tarung. Keur Ayu Manganti sanajan nepikeun ka ajal taya bayana jeung tibatan kudu ngalaman serah bongkokan sarta dihina ku Sanca Dawuk. Ningali sikep Ayu Manganti saperti kitu, Sanca Dawuk geus bisa ngarti Ayu Manganti bakal ngagunakeun jurus pamungkasna. Rek nyaan wae ieu teh hayang mungkas lubakuna ieu tarung Ayu Manganti. Rek ngagunakeun jurus pamungkas ieu teh. Tenan naon. Lamun memang Ayu Manganti anu geulis hayang ngayakinkeun kekuatan akang mah. Sok geura gunakeun tah kekuatan jurus pamungkas teh Ayu. Andika ulah sombong Sanca Dawuk. Sanajan bener Andika boga ilmu anu hebat, keur si Ayu Manganti eueuh teh dituna make kudu sieun ku diri Andika dina waktu ayeuna sia. Moal serah diri, cek akang mah anu geulis dina akhirna mah kudu ngaku kana kaunggulan akang. Bisa lakieun Ayu. Sok, geura maju geulis, geura maju sok, geura maju. Sanca Dawuk memang ngahaja nganti datangna panarajang lawan, sabab manehna bakal ngagunakeun ilmu Muara Braja, ilmu Kibuyut Ireng anu ayeuna geus kacangking ku dirina. Sedengkeun Ayu Manganti memang teu nyahoeun. Upama Sanca Dawuk beda jauh jeung Sanca Dawuk dina waktu sababaraha taun anu katukang. Sabab Sanca Dawuk ayeuna nyata anu geus nyangking ilmu kekuatan Kibuyut Ireng.
Ayu manganti nuges pikir nagilig pikir ngagunakeun jurus pamungkasna teu loba deui tinimbangan harita sayaga diri pikeun maju narajang kadenge Sancadawu nyarita deui ngahaja hayang ditarajang ku anu jadi lawan. Ayo tong asa-asa Ayu anu gelis sok gunakeun ta jurus pamungkas teh akang geus teu sabar ye hayang ningali kahebatanana. Ayo maju Ayu anu gelis maju. Sancadawu, Andika memang jago samogol sia, lain jago sajati sabab wanenangan ukur kawewe wae sia. Lamun nya jago sajati tangtu, tadang makalangan di dunia kajawaraan. Ajan orang buktikeun sia. Geus rek maju pisan Ayu manganti narajang ngagunakeun jurus pamungkasna ngadadak. Aya jirim anu ngacorelat luncat cepet nakeranan nu satarusna pancu nangtung nukangan Ayu manganti. Sancadawuk jeung Ayu manganti pada kaget ningali jirim jalma anu anyar datang. Jirim anu anyar datang tetela taya lian ti si topeng mayit nyarita ditujukeun ka Sancadawuk. Ayu manganti can sidikeun lamun eta teh si topeng mayit sabab kaayaan si topeng mayit anu nukangan ka manehna. Memang bener nu kieu mah jago samogol rajen teh makalangan wani wani nangan ukur ka awewe eueuh hartina Andika ngakukeun jago. Sancadawu muncereng kasih topeng mayit bari terus nyarita. Saha si lain sia? Saha? Naon hubunganna jeung si Ayu manganti make jeung pipiluhun kana urusan sia? Saha si lain? Ngaran teu perlu dibejakeun keur jago anu samogol saperti Ilai. Sok tembongkeun ayeuna ka dewek kahebatan si lain. Pugu be. Sancadawuk jadi tumplek kasih topeng mayit amarahna. Sabab si topeng mayit dianggap geus ngaganggu ka manehna sarta ngahalangan kana tujuan anu hayang ngalumpukeun jeung nyangkalak Ayu manganti. Setan sia, si lain bener-bener hayang kojor lamun kieu mah. Tadas ayeuna hap. Sancadawu geus teu asa-asa deui dina panarajangna ngagunakeun kakuatan tanaga lapisan sapinuhna jeung elmu sancabraja anu paling ampuh. Kituna teh lantaran hayang langsung sekali narajang bisa ngarubuhkeun anu jadi lawan. Tapi ngaranjuk kaget anu lain dikieuna Sancadawuk dina waktu harita. Sabab panarajangna nu diharapkeun bakal mampu langsung ngarubuhkeun lawan teh dibendung ku sapasang leungeun lawan antukna. Bantro kakuatan tanaga lapisan geus teu bisa dihalangan deui. Kajadian memang hebat. Sancadawuk ngagero kaget bari jeung ngabangkieun mundur ka tukang. Sapasang leungeunna jadi linu asa rek potong jeung hese digerakkeun. Cari nepikeun kamun delik panon Sancadawuk harita manehna teu percaya kana kanyataan anu keur karanapan ku dirina. Sancadawuk sumengir nahan ka nyeri leungeunna masih keneh linu hese digerakkeun neuteup seukeut kasih topeng mayit terus nyarita. Ayeuna bagian Andika anu maju narajang. Hayo sok Andika maju. Sancadawuk ngahaja hayang ditarajang lawan sabab maneh narek ngagunakeun elmu muara braja nu diharapkeun bakal nyedot kakuatan tanaga lawan. Piraku henteu kageteun anu jadi lawan. Kitu ceuk jalan pamikiran Sancadawuk dina waktu harita. Nita dewek ieu teh anu narajang. Hade lamun memang kitu mah eta pamenta Ilai. Hayangnya boga kekuatan naon Ilai samogol. Si topeng mayit harita nonjokeun perep katuhuna kana dada Sancadawuk. Sedengkeun Sancadawuk seuri dina hatena sabab manehna geus sayaga diri ngagunakeun elmu muara brajana. Tapi kaget deui bae Sancadawuk.
sabab ilmu muara brajana tetela henteu mempan ka si topeng mayit. Antukna gedoran pereup si topeng mayit ngakan dadana ngajadikeun sanca dawuk ngagero bari ngabangkieung mundur ka tukang. Ya, Sanca dawuk nyengir ngarasakeun kanyeri dina dadana anu ditonyok ku pereup si topeng mayit. Sanca dawuk bener-bener kaget ku kamampuhan anu jadi lawan. Ilmu muara brajana tetela henteu mempan. Bari jeung sayaga diri geus naruskeun lumakuna tarung. Sanca dawuk ngomong sorangan dina jero hatena. Edan ieu jelema na boga ilmu naon jeung kakuatan naon. Kakuatanana hebatna keranan. Ilmu muara braja aing henteu mempan. Jurus sanca braja sakali ngapendung leungeun aing asa potong. Linu hese digerakeunana. Waduh, saha ieu jelema nu sabenerna? Si topeng mayit kadenge harita nyarita deui di barung jeung seuri. Nah, biarkeun ilmu jeung kekuatan ilaing euy. Coba nepikeun ka mana kahebatan ilaing. Hayo, maju. Sanca dawuk beuki nafsu jeung panasaran. Satadina mah dirina tutas nyangking ilmu jeung kekuatan kibuyut ireng, ngarasa dirina anu paling hebat di dunia kajawaraan. Tapi ayeuna dina kanyataanana tetela aya jalma anu bener-bener luar biasa ilmu jeung kekuatanana. Setan sia, montong sobong sia, tanah yeuh ya. Sanca dawuk harita maju narajang ngagunakeun kamampuhan sapinuhna sabab ngerti anu jadi lawan elmuna teu bisa dianggap enteng. Nu mata kaget deui pikeun sanca dawuk. Si topeng mayit henteu ngarobah tantunganana, tetep cicing dina tempatna. Tapi sakabeh panarajang sanca dawuk bisa dipendung ku sapasang leungeun si topeng mayit. Malah setiap bantrokan kekuatan sanca dawuk anu ngagerok kaget jeung nyeri ngadaligdeug mundur ka tukang kadorong ku kekuatan lawan. Sanca dawuk akhirnya bener-bener beak dengkak sababara kali narajang teu oleh gagal jeung gagal wae geus dikuras ilmu jeung sakabeh kekuatan tur kamampuhanana. Tapi tetep teu bisa ngaruduhkeun jadi lawan. Kejadian saterusna memang kudu ditarimakeun ku sanca dawuk. Si topeng mayit ngasupkeun tenggelan dengan kain cacing ka tukuna bari tetep teu ngarobah tantungan. Tutas ngabendung panarajang sanca dawuk anu geus ngurangan kakuatanana. Nya harita si topeng mayit males narajang lawan. Sanca dawuk ngajanteng nangtung teu beda ti patung di hareupeun si topeng mayit. Getih dina sakujur badana lir upama anu beku. Saterusna sanca dawuk geus teu bisa ngomong deui naon-naon, ngajanteng nangtung teu beda ti patung. Si topeng mayit seuri terus nyarita ditujukeun ka sanca dawuk anu ngan ukur bisa ningali jeung ngadengekeun teu bisa nyawara jeung ngalakukeun gerakan. Dengekeun ku si laing euy. Kangaranan nying hareupan dewek si topeng mayit ilaing moal bisa mampu aya dina kaunggulan jeung kemenangan. Kaget anu lain dikieuna sanca dawuk kitu deui ayu manganti ngadenge pangakuan si topeng mayit. Ayu manganti maju salengkah ka hareup dina tindakan anu ati-ati sabab bieu geus kabandungan kumaha kahebatan wawasen si topeng mayit. Topeng mayit, mana ayeuna jaka sinangli? Andika geus mawa jaka sinangli. Bari tetep nonggongan teu ngabalikeun awakna. Kadenge harita si topeng mayit nembalan. Si jaka sinangling geus digebruskeun kana jero gawir. Eueuh gunana jelema kitu sina hirup lila-lila. Nu mata geus teu kudu nanyakeun deui si jaka sinangling.
Ngadenge jawaban seperti kitu ti si topeng mayit. Puguh be. Ayu manganti kaget pacampur jeung ambek. Geus teu loba dipikir, harita ngacorelat luncat maju narajang ka si topeng mayit. Andika benar-benar biadab topeng mayit. Panarajang ayu manganti kawilang dina gerakan anu cepet. Tapi tetela leuwih cepet deui gerakan si topeng mayit. Bari ningkahan panarajang ayu manganti, sanca dawu disamret terus dipanggul sarta cirim si topeng mayit ngajorelat ngan sakilat geus ninggalkeun eta patempatan. Ayu manganti ngagerok bari runcat nyusul si topeng mayit. Ulah kamu Andika topeng mayit. Ayu manganti nyobaan hayang nyusul si topeng mayit, tapi gerakanana bener-bener lir upama setan. Seperti halna dina waktu anu katukang, jirim si topeng mayit teu kasusul katuturkeun ngiles duka teuing ka mana. Ayu manganti bener-bener ambek, hanjelu jeung sedih, geus 2 kali jeung ayeuna hayang bisa nyusul sarta balitungan jeung si topeng mayit tapi tetep teu kasusul, malah manehna anu leungiteun udagan. Ayu manganti jadi ngarahu, narik napas panjang, diuk dina luhur batu mikiran caritaan si topeng mayit tadi anu nyebutkeun jaka sinangling digebruskeun kana jero gawir anu ngandung harti ngan ukur tinggal ngaran. Ayu manganti jadi ngagerendeng ngomong sorangan. Nah Kang Aling, masih keneh edi kieu na kitu. Nurutkeun keterangan ti si topeng mayit mah digebruskeun kana jero gawir. Kang Aling, nah kunaon atuh bet ngalaman nasib anu kitu Kang. Tapi buat teuing Kang Aling masih keneh salamet aya di kieu nah. Lamun kitu mah aing tetep kudu terus neangan laratanana ngeunaan Kang Aling. Sanu nyaho bisa ditepungkeun deui. Kudu kalah kumaha oge kudu bisa tepung jeung Kang Aling. Tapi ka mana atuh neanganana-nya? Ayu manganti ngahulang deui bae. Karep hate hayang neangan laratan ngeunaan jaka sinangling tapi bingung kudu ka mana neanganana. Ayu manganti jadi teu bisa tenang hatena. Terus mikiran caritaan si topeng mayit ngeunaan jaka sinangling, andu ka kumaha ayeuna kaayaan nasibna. Jaka sinangling jajaka anu tetep ngancik dina hate ayu manganti. Dipika cinta sapinuhna, cinta anu munggaran anu moalaas sanajan nepikeun ka akhir zaman. Duta Suara Karawang 103,4 RMG Network rengse midangkeun serial dongeng Sunda Sirawing Nitis. Sirawing Nitis. Lamping pasir nulung kawin, taya jalan bisa disorang. Gunungna ngajegir tepat tiluhur, manuk mapang caana berang. Dina tekad makalangan, tumpes segala durjana. Horeng jawara sajati, katentreman harita ngadadak aya. Sirawing Nitis. Naskah Yasana Yat R. Panutur Catur Mang Inoy. Pangreka Sora Dery Sanjaya. Pangreka Musik Rendika MG. Pangjejer Gawe Dewi Miranti.
Produser Ajang Gita Noviana. Produksi RMG Record. Langit mimiti kibar caangan raya mega ngahalangan gumulung rasa kabunga rasa hari wangkas ilang dagelingan jago nuta ya tandingan asihna rasa sama nanjur ngaran si rawing harita. Para kanca sadaya, wilujeng kantun.